Allah Ta'ala fil Qur'an al-Azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Wa qala aidan subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram al-ayah. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah.
wa qala aydan man kharaja min baitihi fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Al-hadis. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Itu tadi itu sampai kena. Awewe kaku bintas. Tapi dengan cara cok saja. Biasa cek cok. Ibu-ibu olah cek cok. Sada hayam cinta racok. Pasea gengkong koronok. Dikamakin otak-otak. Ibu? Daman, Bu. Tadinya tadi gitu namanya rame. Alhamdulillah. Nah, maksudnya nanti kita nadong deh. Dadakan ini nadong lagi, Bu. Tuh kudu nalar-nalar nadong yang ibu mah. Ibu-ibu kudu cicing sarerea si jarempling sadayana masih nguping karena ilmu singkarengin. Bapak ini kan nadong teh. Asal nging-nging kape nadong. Alhamdulillah. Ya masih wadah. Wadah ya teh. Gus setengah angus. Di etang wabi kirang langkung 70% hebat-hebat simkuning yang miring arsitek. Alhamdulillah. Masya Allah ada orang dia mah masih kayaknya ayah 10 orang manusia kasih tolongnya dan wabi dia pun manusia kasih tolongnya. Nutana wau. Alhamdulillah. Barang kima bestara. Kehen barang kima. Sinam bisa ini ngayakin wiridan. Wiridan apa nampakku di dia? Roti, roti patos, roti padang. Mangat. Alhamdulillah. Masjid. Awas, iya teh isro teh di masjid kamas, di masjidil haram kamas di masjidil aqsa, masjidil aqsa plastik, masjidil haram di Makkah Mukarromah. Nah masjidil haram, masjidil haram teh masjid paling mulia al haram teh mul. Ya masjid mulia di urang ge. Mulia mulia. Mani takapa fil masjid pawakona kotin paka anama atako abdan min bani Ismail. Sajelema nu itikaf di masjid saluhureun meres susu konta, susu apa we? Pasak dipres teh bisa laki. Pasok dikenyot. Kalah kalau dikenyot. Kalau kita uuh kahain lah. Bapak nyantar lagi nyot. Rame bunga lah. Haji maulah bingung lainnya. Tadi capek dari kita asar aja di desa, di ditutu, di tempat. Nah, udah tegol. Penting capek nanti pas setengah 12 di pulang karta. Ayeuna capek nepikeun ka setengah 8 bae remah.
kamu tengah sarapan? Jam 10. Mudah-mudahan nanti sini pasien kegiatannya. Amin. Antolak dasing kiat. Anu ngaji nasing kuat. Ibu-ibu ulah raliat. Raliat terbu. Anak masjid singgah liat. Naon bae anu mampu. Kukumpulan masing teguh. Jeung caroge baradami. Masjid kana sae sami sing sami kana sa. Man bana masjidan. Saha awewe nungguin masjid. Terus nemo kosong terak. Itu bisanya. Lalaki bisa nemo. Anu lain alih masuk. Buru lagu. Bungkang baringkeng dekat nemo. Ima lempeng ahli yang mau serba ahli ayah nama. Alhamdulillah. Ada malam masjid. Walau kama hasil kutotin gimana kuku hebat-hebatnya rada leutik yang masjid teh sarua jeung sayang manuk manyar. Rada manuk manyar. Manuk manyar apa teh? Sayangna teh alus ngabuna. Apa teh abang? Lalaki aya nu apa sayang manuk manyar? Duh kolot ini kan. Zaman ayam mah geus diapaleun. Sayang manuk man. Ceuk pai basana nyeun masjid 5 ka 3. Gede leutik tah. Wah, aja manuk manyar mah. Ari sayang manuk manyar mah eta mah. Ku walao eta mah nyontokkeun sanajan sanajan moal aya buktina. Da eta mah sayang manuk manyar mah jeung asupan ge gede asupan. Aya nu geus hafal sayang manuk manyar? Teu aya. Wah, kanyaho teh. Ah, geus mah kolot mah di dieu teh. Tah ieu sigarana 10 aya 70 taun. Sabaraha? Ngarawana euy. Mana nu kolotna di dieu euy? Ampun geus teu aya. Nepikeun ka bangsa mun aya almarhum Haji Utor sumawona Haji Mahfud. Tos eta nepikeun ka ieu teh pan geus teu aya ka Akang teh. Naon teh ramana ujib teh saha marana? Takal ajeunan teh tukang getol ka dieu geus teu araya. Abdi mah aya keneh ya. Alhamdulillah. Udah atau bu ayah kena abdi. Saleunggi ayah ajengan kudu atau sabab ajengan di mana geus eueuh tutup ajengan moal bisa merek. Moal bisa merek el. Kudu mah susul ngabring kieu teh sakieu kot ngabandareut ka cetolok. Bener-bener? Pun aya mah tuduhan mah aya tuduhan. Alhamdulillah. Tah sajeuna mah nyeun masjid sanajan sagede pelok. Tuh. Masjidna ge atuh ieu mah hebat. Moal mah ku 200 juta nyeun masjid. Ya nya nya. Ada duit 200 juta teh saeutik ieu mah. Apal da abdi ge arsitek aduh. Bener-bener. Tah, lamun urang nyeun masjid, bana wallahu lahu baekan fil jannah. Maka Allah ngadamelkeun buat jelema lalaki awewe nu ngadamel masjid dipandamelkeun gedung imah di surga. Hayang boga imah di surga. Bereskeun masjid. Dua hal pare.
teh teh pageut geus alus handapna. Jual naon sih nah? Heuh, jangan boga tubuh cinta, sakintal jual. Manuka lima kintal, setengah kintal. Jeung meuli cet, ulah cet tuh ka handap. Bodas. Kalau hego paling lumutan. Hebat-hebat. Pada malkeun gedong di sur. Ari imah di surga gede henteu. Gede. Imah di surga lamun dikuriringan kuku dari cepat 70 tahun moal kakuriringan. Sampai tahu sih. Coba yang nyawuran kumpak motor. Bor, kali buka raja mana lah? Langsung ke Purwakarta, di Purwakarta langsung ke Karawang, di Karawang mengkol, kali itu amanah ke Sumedang, Sumedang mengkol ke Ciamis, di Ciamis mengkol ke Garut. Di Garut mengkol ke Cianjur, ke Jampang, di Jampang langsung ke Banten, di Banten langsung ngeliling deui ka mana, ke Jakarta, ke Bekasi, berdeui wetah, parat ka dieu, parat mah antara minggu motor 2 minggu, parat mah, parat dong, parat mah. Parah atuh. Ieu mah 70 tahun moal kakuriringan. Mun tak tong loba-loba teh ngan mas teh hiji ge seubeuh. Alhamdulillah. Ieu teh kumaha? Gedong hiji ku sararea. Lamun aya jeung masyarakat teh gedong hiji ku sararea, henteu tetang jeung Rasul. Sakur-sakur anu ngadamel ngiring di masjid eta. Hiji jelema, hiji gedong. Hayang, hayang, hayang. Alhamdulillah. Sugante gedong hiji ku sararea. Anu napalkeun ieu abdi ka bagian 10 dus hiji gedong. Anu napalkeun da kamampuanana ukur 3 dus hiji gedong. Nu nganapalkeun itu naon tuh nu ngadana nu kitu teh? Roster. Hah? Loster nu kitu teh nya. Nah, arsitek teh eueuh ka nyaho. Teu loster lah. Tah, napalkeun nu kitu hiji gedong. Ah, geus atuh hebatnya. Aya 100 urang sabaraha gedong? 100 gedong kamurahan ti Gusti. Hebat hebat hebat. Kitu. Mata kan yang Rasul di contohan minal Masjidil Haram ti Masjidil Ha ilal Masjidil A. Harita mah jaman Kanjeng Rasul Isra can aya masjid jidah can aya Masjid Riyad can aya Masjid Nabawi karek dua-duana Masjidil Haram di alam dunia teh langsung Masjidil A. Aku bin, aku bin. Waktu kantung Rasul Yes, Rok Yuswa sabaraha, Yuswa 52 tahun. Yuswa kantung Rok, setahun dari ngalih ke Madin, Isra jeung Mi'raj. Awas tau aku masih ngapal, Masjid gara sabar hiji. Ayo nalu waktu masjid. Masjid pasir naon ieu teh. Legok benernya. Yang abdi teh labuh tadi. Lebok kan nyere beren. Pasir kan nyere, lebok kan nyere. Pasir kan nyere. Iya, ben itu masjid Cibarok. Ben itu masjid Jampang. Benina masjid Cipereng. Hidul mengesan masjid Citolo. Hidul mengesan masjid Bapakan. Ha! Si Gana teh mah sadesa Citalengke geus aya
30 masjid mah jeung lain masjid jame bener. Lamun di Isroan teh capek. Lamun di Isroan teh sampai abdi ini lamun tes magrib ber ka ieu langsung ka mana? Ka Cibangban. Di Cibangban langsung ka Cimalingking. Capek geus gobak masjid teh. Harita mah sadeakeun Kanjeng Rasul ngalih ka Madinah. Masjid teh sadunia ngan aya dua. Hiji Masjidil Haram, kadua Masjidil Aqsa. Lalakon Masjidil Haram jeung Masjidil Aqsa ceuk hiji riwayat 2 bulan lamun ditumpak onta pulang pergi. Sabar bulan cenah? Nyahokan. Bora-bora ka Masjidil Haram. Madura ge cai apal. Apal kan Madura? Gua kanyaho, namanya lu kanyaho teh buta pemandangan, bener-bener. Abimah Madura apal, Bali apal, Cipereng apal, apa-apa, alhamdulillah. Tadina abikan Isro, jadi takkan Isroan. Masjid di Masjid Jame, nama ngaran teh? Nama? Tapi teh ngaran teh anyar, ngaran Masjid Baitul Rahman teh. Lamun Masjid Nabawi, Masjid Madinah, Masjid Nabawi. Lamun aya di Tanah Haram Mekah, Masjidil Haram Kuningan. Lamun nu jauh di jarahanana, Masjidil Aqsa. Sekarang mah masih di Cagede Polong, boga mana? Mudah-mudahan sing dikabul. Salat ala Nabi tunawirul qulub. Maca selawat ka Kanjeng Nabi teh mantak caang hate. Mantak cerdas, mantak pinter. Salat ala Nabi tajlibur rizqo. Maca selawat ka Kanjeng Nabi, masya Allah mantak narik-narik kana rezeki. As-salat ala nabi tadbaul bala nolak balai maca selawat ka Kanjeng. As-salat ala nabi tu yassirul umur maca selawat ka Kanjeng Nabi mantak ngagampangkeun kana naon-naon perkara. Amin amin amin. As-salat ala nabi tuqdo bihal hawaid maca selawat ka Kanjeng Nabi mantak dicumponan rupa-rupa pangabutuh. Amin amin amin. Dia maca selawat. Alhamdulillah. Langgeun deui. Waya salli wasal illa iman abada ala hadi bika khairil haqi kulli. Ada ulah ala habibika ala atau maka alif lam ala habibika khairil haqi kulli. Malaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Muhammadun sayyidul tonen wa sakolen walufari peninin kurbin wamin ajami malaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kulli. Nabiyun al-aminu nahi pala ahadun abaropi kolila minhu wala naami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil haqi kulli. Huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli halim minal ahwali muqtahimi ya salli wa sallim daiman abad.
Da'ilallahi pal mustamsikun nabi mustamsikun nabi hab lin gairimun pasimi lima kali ini tebalan injil karena iru.
langsung surah sampai leok. Bener-bener? Bener. Kamu harus dilukar rumah untuk maca alhamdulillah. Kok capek jumpa baturan? Hadis! Alhamdulillah. Cuman yarhamkallah. Tamari yahdikumullah wa yuslihu balakum. Hadis! Alhamdulillah. Yarhamukum. Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Alhamdulillah. Baca deh alhamdulillah. Jukam ternyata penyakit sales mah di mana bagi sobat kali pasti udah ledeh leho benar-benar. Jadi mual benang kusetan orang ramu gerai itu dilakukan menikmati terus benang kusetan karena diakuin ulah paling tarah ulah. Tak perlu lagi dia mamanya. Ayat pasti ayatnya diatur tak ayat. Bunang tetek di setan. Wama tasa aba aslan bimadan sadayana nabi semua wana tunggungan alam walaya nabi helai ajinan abi jago helai. Kita sok di masjid deh kuci kopi. Memang kita tetek paranti jampe ulang loba heulai pamatasa aba asal ibadah jaman pamatasa aba asal ibadah aya mah geus korota pamatasa abas teh teu deukeun beureun ku kopi eta geus aya bismillahirrahmanirrahim supaya jang-jang mata teh ngadikeun kopi alhamdulillah namanya kalau beli tiis mata kabe naik bawa teh termosan kan teh paranti wadah kopi ka urang gede deui nyerakeun baru butuh ni. Wamatasa aba aslan bimada min hudawabu palam cahrom di kanjeng nabi adawab care pecang mencek banteng adawab sato luhun lam cahrom tu dekun kabur. Lamun raya pecang ngaras sujud payuneun kanjeng Nabi. Lamun hareupeun urang mah jijil. Aya mencak sujud payuneun kanjeng. Aya maung sujud ka kanjeng Nabi mah. Hebat-hebat. Hebat. Lamun urang aya maung ngeger. Masyaallah. Tah, pantaro. Wa mawaqat mu babatun. Tanggil Rasulullah, tara dijegel rungit, tara ditapelan laleun, arok bangsa anu kitu rametuk-rametuk, moal kudu eunteup ka Kanjeng Roh. Kusukuranan di mana aya? Laleun sok bangor teu. Ku kitu lakeun teh kana irung. Kana cara ngaku sup goblok. Laleun asu. Ampun koprok-koprok di laleun. Kakang dina semua teh. Lama waqo'at lubak batu bijis mihil masa Allah waqo'u lam yanam walenu kot na'asat mana kanjeng Rasul sa'neng-neng para bobok selalu eling ka Gusti walenu kot na'asat alisa ca'nama si ganantu padahal manahna ering ka Gusti masyaallah. Manja kanjeng Rasul nuju calik kasigana mah ngantuk jole si kafir erek mawa pedang ka kanjeng Roh wulu bloh katuhu mamu aya sagede aos kudu saung mamu urcara nuju deui oi sama aduh kumaha lagi. Aduh jijil si kapir itu, si bata Muhammad itu kekipu. Mana mau di warak itu. Dijaga kumala. Kanjeng Rasul ini kesempatan anak. Kanjeng Rasul teh kuih perang capek. Nyanak pedang anu sahabat cek sapa lima. Terus kanjeng Rasul palai bobok. Palai Rasul.
Bobok ngagoreng karena pun kayu pedangna digantungkeun dina tangkal kan kayu di dina pedang cuk sik kae ku aing beudangna Muhammad ge ku aing dina pasti aing wae ceuk saha ceuk aing geus waduh sapa atuh pedang Kanjeng Ro bahasana eta saha si kafir ya Muhammad saha nu ngajaga ka hadir sok aya nu Muhammad anjeun mati Muhammad sekarang saha nu ngajaga Allah eta tadi nu ngajaga Allah waktu dikeun ka pinang bitis kana kafir nampi ye ku nyebatkeun Allah Kanjeng Ro hebat-hebatnya urang cara bisa nyebutkeun Allah itu kamu salah itu belum lama itu mau nggak perlu panggilkan Allah mulai pakai kadek isi bonggol itu apa itu ulang galak jadi alhamdulillah aku boleh pak mana nate terusnya pedangnya tadi dicokot itu Kanjeng Rasul cina nyari ngelar kok pas gua mah hari susah ngajaga anjur wah tahu ya mau sih bedanya eh tukang di Rasul sama lu dia jago Kanjeng Rasul pantang Rasul kantos ayo jelma Arab uang kures gede badana kos tihan kamu itu berang ku jelma teh kurang kamu berang tihan tihan lu rubuh kurang lu rubuh kurang lagi wajung kalau kita ku jago Muhammad bayu diberi kanding hayurang musawah yang lain silih itu merah Muhammad hebat kita Kanjeng Rasul ditahirkan sama ruk di jago tapi Kanjeng Rasul lepak lu musaw buuu kemana mah hebat itu kurang itu buka yang lu Kanjeng Rasul tapi gak bilang apa lu berangan itu banget sih lu memberikan elehannya ulang-ulang aja kok lah Kanjeng Rasul mah pangamunna makhluk masa Allah yo kahebatan Kanjeng Rasul aya anu rek madet Muhammad saha nu ngajaga anjeun ayeuna yo hayu pedang disay Allah nyebabkeun Allah gubrong wat mali teh kitu eta jelema budang we cara Kanjeng Rasul saha nu ngajaga aduh Muhammad hayu atuh asup Islam Muhammad moal ari asup Islam kaula teh ngan kaula moal nginu perang moal kamusuhan ka anjeun hebat bisa dijubé nya buang kaki ku kahebatan Kanjeng Rasul tah eta wakol duweun alamianan ari urang mah cumali ari panon beunta ari hate poho ka Gusti bener-bener kitu kan wakol buna ianu wal ayen ukut melotot gitu lah adi he adi pan adi hati hees adi panon melotot dimalik kita lain aja melotot tapi hati ini buka teki malah mun kasawah kemana ngora kakak bobo kacau kacau aduh mereka naraja badai alhamdulillah deh ide inti naraja sholat lima waktu wajaman alhamdulillah Allah yang mulai mukon nasat walayu roh diru pisam siduh patoni bihol bihir ka amak maku yatun sabakat walayu roh asru olin min hufi alani Kanjeng Rasul teh keanehan, namun tas kahampangan pada budak ku sahabat. Sabab eta si tanuhan kahampangan ku Kanjeng Rasul, lamun aya bisul diusapun damang, lamun aya hieu naon cenah? Nyeri dikukul sehat. Atos mentak ku malaikat sok ditampanan. Lamun tias kahampangan teh teu aya bas. Kaya masuk Kanjeng Rasul mah di teangan teh sabab jalmi bakal parebut karena urut palapakahampangan Kanjeng Rasul parebut mun pake
jimat aku, jimat aku. Gatrok, gatrok. Kamu urang mah kok